Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Shadaqallahul azim. Wallahu a'lam bimuradi. Puji sinareng syukur urang sami-sami panjatkeun ka Zat Allah anu Maha Ghafur, nu mana alhamdulillah ku tanjiji hadis qudrat sinareng taksis iradatna Allah Subhanahu wa ta'ala. Dina kasempatan ayeuna urang samudayana tiasa kumpul ngariung di ieu masjid nu pamudah-mudahan kempelna urang sehingga jantenkeun lungsurna rahmat sinareng magfirah ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Shalawat sinareng salamna mugia salalamina dilimpah curahkeun ka junjunan alam Nabi urang samudayana sebagai khatimil anbiya wal mursalin, penutup ti pirang-pirang para nabi sareng para rasul, nu kedah ditekadkeun ku urang samudayana teu aya deui nabi, teu aya deui rasul sabada diutusna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamudah-mudahan urang samudayana tiasa mutabaah ka anjeunna, turut tumut ngajantenkeun anjeunna sebagai uswah sinareng qudwah dina hirup sinareng kahirupan urang, malah mandar urang samudayana diangkeun sebagai ummatna kenging syafaatul uzmati mantenna. Amin ya rabbal alamin. Para alimil ulama, para ju'ama, para umara, para sepuh oge anu disepuhkeun, anu sami-sami hadir di ieu tempat kum sadaya jamaah, pamudah-mudahan salalamina aya dina rahmat kalih panangtayungan ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah urang samudayana masih keneh dipaparin kakiatan kaistiqomahan tiasa hadir ngalaksanakeun salat subuh berjamaah, oge dilajengkeun kana ngaderes sapalihna cariosan nasihat-nasihat ti Kangjeng Rasulullah sinareng ti para sahabat, malah mandar urang samudayana janten jalmi anu langkung sae tamih dinten tamih sae. Amin ya rabbal alamin. Mangga urang lajengkeun deui hancana di halaman ke-30, masih makalah nomor kedua. Makalah kedua salapan tiluhur. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu tsaniyatu
Qala an-nabiyyu alaihi salam sayati zamanun ala ummati yuhibbuna khamsan minal khisali wa yansawna khamsan min muqabalatiha yuhibbuna ad-dunya fayastaghiluna biha wa yansawna al-uqba ayatrukuna al-amala lil akhirah. Jadi kadinya dina maqalah kadua ieu sate acana parantos didugikeun ieu ti Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngawanti-wanti ka urang samudayana. Saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayati zamanun ala ummati yuhibbuna khamsan wa yansawna khamsan. Bakal sumping ka umat kami, di mana umat-umat kami termasuk urang samudayana di lebetna bakal kaentrepan yuhibbuna khamsan, terlalu cinta kana 5 perkara sehingga wayan sauna khamsan mopohokeun 5 perkara anu lebih utama tinimbang 5 perkara anu tadi. Parantos ku urang dibahas nomor kahiji yuhibbuna dunya fayashtaghiluna biha wa yansawna al-uqba ayatrukuna al-amala lil akhirah. Nomor kahiji nu parantos ku urang dibahas terlalu cinta kana dunia sehingga orang terlena ku kehidupan dunia mopohokeun kana kehidupan anu abadi nyatana kehidupan akhirat. Kantun nomor kedua wa yuhibbuna sareng mika cinta itu umat ad-duwaro kana bumi anu indah atanapi bumi anu mararewah. Fayashtaghiluna teras katungkul kasengsrem kabebenyokeun itu umat bizinatiha ku kaindahan kamewahan kaelokan papaesna itu bumi itu imah. Wayang sauna sareng mopohokeun itu umat al kuburo kana alam kubur. Ayat rukuna tegesna pada ninggalkeun itu umat al amala kana midamel pirang-pirang amal litanwiriha pikeun nyaangan di alam kubur. Pepeling nomor kedua di Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tos kabaca tika pungkur 1400 tahun kapengker ku Rasul bahwa kira-kira umat akhir zaman bakal seueur anu terlalu cinta kanu 5 hal ieu sehingga poho kanu 5 hal deui. Nomor 2 saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di antawis panyakit umat akhir zaman yuhibbuna duwara fayashtaghiluna bizinatiha. Terlalu resep, terlalu cinta kana bumi anu dibangun dina tempat anu fana. Lomba-lomba paageng-ageng bumi, lomba-lomba pamewah-mewah bumi, sehingga mopohokeun katungkul kasengsrem ku kaindahanana eta bumi. Dugikakeun mopohokeun kana akhirat.
Ieu ajaran sanes urang diparentah ku Rasul ulah cinta dunia, ulah gaduh dunia. Tapi ajaran nu dimaksud lebih mengedepankan dunia, lebih mengedepankan akhirat, dunia ge teu keung hilang. Dina surah Al-Qasas bahasa Allah mah wabtaghi fima ataqallahu darul akhirata wala tansa nasibaka minad dunya. Nu lebih utama manya eta akhirat, akan tetapi la tansa nasibaka minad dunya. Urang ge ulah mopohokeun bahagian tina dunia, sabab urang hirup aya di mana? Di dunia. Telepat lamun urang ngadoa ka Allah hoyong dipaparin bumi anu ageung, hoyong dipaparin bumi anu betah, mangga kan tetapi tujuanna teh supados betah ibadah. Sanes kursa kadar urang kasengsrem ku eta bumi, sanes sehingga ku gaduhna bumi teh urang poho ka Allah Subhanahu wa taala. Teu lepat Rasul ge osok ngadoa nyungkeun beunghar. Rasul dina sebahagian doana Allahumma inni a'udzubika minal kufri wal fakri. Ya Allah, abdi nyalindung ka anjeun tina kakufuran jeung kafakiran. Janten telepat lamun urang ngadoa ka Allah hoyong beunghar. Rasul ngadoa deui Allahumma aghnina bihalalika. Ya Allah paparin abdi kabeungharan tina perkara-perkara anu halal cek anjeun. An haramika, jauhkeun abdi tina pirang-pirang anu haram. Wa aghnina, paparin abdi kabeungharan ya Allah cek Rasul. Wa aghnina bi fadlika amman siwaka, paparin abdi kabeungharan ku karunia anjeun amman siwaka, supaya abdi teu barang penta teu butuh deui iwal ti butuh teh ka anjeun. Lepat henteu pami urang nyungkeun beunghar? Henteu. Teu kenging cek urang teh naon ibadah teh geuningan hayo we minta kabeungharan. Teu nanaon, nu penting ibadah tujuanana kenging ridho Allah Subhanahu wa taala, tujuan utamana akhirat, tapi tong hilap urusan dunia oge. Nabi Ibrahim alaihi salam ketika nyimpen keluargana di Mekah, Hajar sareng Ismail, tujuan paling utama na supaya ibadah ka Allah. Cek Nabi Ibrahim, Rabbana inni askantu min durriyati biwadin ghairi di zar'in inda baitikal muharram. Ya Allah, abdi ninggalkeun sebahagian keluarga abdi biwadin ghairi di zar'in, di hiji lembah di Mekah anu teu jadi tumbuhan naon-naon, inda baitikal muharram, tapi ku abdi ditinggalkeun teh caket Baitullah anu dimuliakeun, caket masjid mun urang kapungkur kami. Kumaha doa salajengna? Rabbana liyuqimus shalah, abdi ngahaja ninggalkeun keluarga abdi di dieu teh liyuqimus shalah, supaya keluarga abdi teh daekeun ngaradegeun salat ibadah deukeut ka anjeun ya Allah. Tapi teu hilap Nabi Ibrahim nyungkeun dunia di akhirna. Faj'al afidatam minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minat tamarat la'allahum yashkurun. Nyungkeun rezeki saha teh? Nabi Ibrahim alaihi salam. Bahkan sapalihna doa Rasul, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban, kemudian wa amalan mutaqabbala. Dina sapalih nama ditamihan wa darihi wasi'a, di antawisna nyungkeun teh nyungkeun bumi anu lega, supados ibadah tiasa raos, supados ibadah tiasa nyaman. Tujuanana tetep ketika nyungkeun bumi, nyungkeun tempat calik teh supados urang tiasa betah ngabdi ngabakti ibadah ka saha? Ka Allah Subhanahu wa taala. Ngan anu janten panyakit di dieu
Panyakit di dieu nu ku Rasul disebatkeun teh resep kana bumi anu pamegah-megah pa indah-indah, tapi poho kana bumi anu engke bakal janten bumi tempat salamina. Nyatana naon teh ya? Kubur teh ya. Tadi ku kersana pa mulyana nuju salat dina rakaat kadua surah Al-Adiyat Allah nyebatkeun innal insana lirabbihi lakanud wa innahu ala dzalika lasyahid. Ayat wa innahu lihubbil khairi lasyadid. Ternyata sifat kaseseueurana jalmi mah terlalu hubbil khair, terlalu cinta karena kehidupan dunia teh luar biasa banget cintana teh. Wa innahu lihubbil khairi lasyadid. Kaseseueurana jalmi melaan dunia teh luar biasa. Mending ngelehkeun sagalana dug hulu pet salat. Kumaha ayat salajengna teh? Wa innahu lihubbil khairi lasyadid. Afala ya'lamu idza bu'thira ma fil kubur. Nu disinggung masalah kubur supaya orang ingat tempat pangbalikan orang teh bakal asup ke alam kubur. Hingga di dia Rasul nyebatkeun wa yuhibbuna dura wa yansaunal kubur. Terlalu cinta karena bumi anu megah poho karena bumi anu sabener-benerna bumi nu bakal ditempatan ku urang salalamina nyaeta alam kubur. Nah salah urang nyungkeun bumi sur tadi ge henteu. Mangga nyungkeun di dunia hasanah dicontohan, tapi fil akhirati ge hasanah. Nganu lebih utama nyungkeun teh di alam kubur, di alam barzah lebih dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala ketimbang di dunia. Ketika Rasul bercerita tentang kiamah di payudun para sahabat, cek Rasul teh engke pakewuna di alam poe kiamat teh kieu sahabat nararangis. Aya hiji sahabat tara nangis, biasa we. Ketika Rasul nyarioskeun di alam mahsyar ketika dibangunkeun dibangkitkeun ku Allah Subhanahu wa taala, sahabat ting aling seru. Anu hiji deui mah sahabat teh biasa we. Ketika nyarioskeun kumaha peurihna siksa neraka, kumaha bingungna di alam mizan, sahabat nararangis. Aya hiji sahabat teu pati nangis biasa we. Tapi ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyarioskeun alam kubur, Rasul nyarioskeun alam barzah, ieu sahabat nangisna teh pangtarikna. Motah taribata nu sanes sehingga ditaros ieu nami sahabat teh Utsman bin Affan, sehingga ditaros ku sahabat nu sanes Utsman kunaon ari anjeun. Rasul nyaritakeun peurihna siksa neraka rada biasa anjeun mah ceurik nama tapi henteu jiga saceurik ieu. Rasul nyaritakeun pakewuhna di alam mahsyar, pakewuhna dina timbangan mahkamah rabbaniyah. Tapi ternyata anjeun mah pas ngadangu alam kubur ceurikna luar biasa. Nah kunaon? Cek Utsman bin Affan, teu aya nanaonna masalah neraka, masalah mizan, masalah hisab. Asal salamet di alam kubur salamet saterusna. Ayeuna sanajan urang sieun ku neraka, sieun ku azab Allah Subhanahu wa taala, lamun dina pastar dina alam kubur, alam ngamimitian urang nincak alam sabada alam dunya, alam barzah teh ya. Mun di alam kubur geus gagal, tong ngarep-ngarep ka dituna salamet. Makana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seringkali nyempetkeun dina tahiyatul akhirna, dina keur salatna ngadoa nyungkeun ka Allah teh disalametkeun tina siksa kubur. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabinnar. Kubur heula teu nyungkeun cek Rasul teh teu nyungkeun abdi salametkeun tina siksa neraka ya teu, tapi kubur heula. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabinnar wa min fitnatil mahyaya wal mamati wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Dicontohan eta ku Nabi. Urang mun tiasa mah sareng teu rurusuhan salatna
sempetkeun dina tahiyatul akhir eta diaos. Dan naon tahiyat terdalam ilmu esa. Rasul sok ngadoa sapertos kitu. Bahkan seringkali Rasul ngadoa Allahumma inni a'udzubika minal kufri wal fakri wa adzabil qabri. Nyalindung ka Allah tina siksa kubur. Bakal gitu orang lebet kadinya, bakal. Sadayana ge bakal lebet kadinya. Kumaha lamun nu maotna palid, nu maotna kaduruk, naha asup ka alam kubur kantos aya pertarosan. Kumaha lamun anu maotna palid cenapa? Kemudian anu maotna teh kaduruk, teu kapendak jasadna, naha bakal lebet ka alam kubur, lebet. Nu disebatkeun alam kubur sanes jero kubur. Tapi alam kubur teh alam barzah teh pamisah antara dunia jeung akhirat. Kadunya teu acan kadunya tos lewat, ka akhirat acan nepi. Sehingga jalmi anu bararagja mah di alam kubur di alam barzah teh nyarungkeun ka Allah hoyong tereh-tereh enggal kiamat. Naon margina? Hoyong enggal ka akhirat, hoyong enggal ka tempat tujuan terakhirna nyatana surga na Allah Subhanahu wa taala. Tapi jalmi anu kenging azab siksa ti Allah Subhanahu wa taala mah jejeritan ka Allah teh, ya Allah ulah wa ka kiamah. Ulah wa ka kiamah padahal peurih dina siksa alam kubur oge. Tapi anjeunna geus memprediksi dina siksa kubur wae geus jiga kieu, komo di mana? Dina neraka. Da moal wa ka diasupkeun ka surga jeung ka neraka na ge teh acan naon mah? Kiamah mah. Dina alam kubur mamun calon ahli surga nyaeta raudhatan min riyadil jannah, baru taman tina taman-taman surga. Mun ahli neraka hufratan min huffarin niron, sebahagian tina kedukan cepretan tina seuneu neraka. Namanya salib. Atap ahli bagja ngajerit ka Allah hoyong enggal kiamat, ahli cilaka mah ngajerit ka Allah teh ulah wa kanaon? Kiamat. Urang bakal diuihkeun deui ka alam kubur. Likulli syai'in hasadun wa hasadu ummati ma baina sittin wa sab'ina sana. Cek Nabi, setiap perkara aya masa panen umat kami biasa dipanen teh antara 60 jeung 70 tahun. Mun ayeuna usia tos 68 tahun 11 bulan siap-siap. Tapi teu kitu oge, maot mah jiga kemang kalapa. Cengkirna murah. Nu kolot murah, anu ngora murah, kemang kalapa. Maka maot mah salaresna ngadodoho ka urang samudayana teu terang duka iraha. Duka di mana? Duka keur kumaha. Ngan pasti urang teh bakal dikembalikeun kana kubur nu eta. Dina surah Toha ayat 55. Allah Subhanahu wa taala nyebatkeun minha khalaqtahum. Urang teh dijieun teh tidinya wa fiha nu'iduhum, urang bakal dikembalikeun teh kadinya wa minha nukhrijuhum, surah Toha ayat 55. Jeung urang ge tidinya bakal engke dikaluarkeun di yaumil ba'ats. Hartosna kieu, urang sanajan ayeuna calik di geger kalong atanapi lahir misalkeun di geger kalong di Bandung, urang teh can puguh maot di geger kalong. Di mana atuh urang maot? Di mana tempat urang engke dikuburkeun? Di tempat di mana Allah baheula ngadamel urang tidinya. Sehingga dina hiji waktos kantos Abu Sa'id Al-Khudri ketika nuju di Madinah, nuju sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasul nuju jalan-jalan di Madinah. Tiba-tiba nuju jalan-jalan eta ningali jalmi nuju ngagali kuburan. Digali kuburan. Rasul naros di Madinah, cek Rasul, ieu teh kuburan jang saha? Cek orang Madinah harita, oh ya Rasulullah, ieu teh kuburan kange orang Habasyah. Habasyah teh Afrika mana? Ethiopia. Ya Rasulullah, ieu teh kuburan jang orang Habasyah. Kumaha cek Rasul? Masya Allah, cek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah geus nuntun ka orang Habasyah di tempat kelahiranana rek dituna kana tempat di mana baheula manehna diciptakeun.
Hartosna sanajan orang habasah ari baheula nyieunna tina taneuh nu eta mah disimpen deui teh kadinya deui. Bapa sanajan orang geger kalong ari baheula bahan produkna cek Allah Subhanahu wa taala ti Mekah mah maotna teh di Mekah, kuburanna di Mekah. Minha khalaqtahum tina taneuh nu eta urang diciptakeun. Wa fiha nu'iduhum kana taneuh nu eta deui urang dibalikeun. Wa minha nukhrijuhum tina taneuh eta deui ke urang dibaaskeun, dibangkit. Surah Toha ayat 55. Nu neme hadisna diriwayatkeun ku Imam Baihaqi. Jadi cek Rasul masya Allah nungtun ka eta jalmi sakitu jauhna ti Ethiopia, sakitu jauhna ti Afrika, ternyata bahana baheula eta jalmi teh sanajan di Afrika bahana teh tina tanah Madinah, diuihkeun deui ka mana? Ka Madinah. Urang calik di geger kalong ari bahana ti Papua mah di Papua maotna. Tanapi ari bahana ti Cililin mah, di Cililin deui maotna. Coba bakal digugahkeun deui ti dinya. Teu janten jaminan jalmi anu lahir di dinya maotna bakal di dinya. Teu janten jaminan. Margi engke maotna deui teh disimpenna deui teh dina kubur nu mana awakna teh didamel tina bahana teh ti dinya baheulana Allah Subhanahu wa taala. Janten bakal dikembalikeun deui ka mana? Kadinya minha khalaqtahum wa fiha nu'iduhum wa minha nukhrijuhum taratan ukhra ayatna sakitu. Tidinya urang dijieun, kadinya urang dibalikeun. Tidinya urang dihudangkeun taratan ukhra. Urang kedah sering tah emut kana naon teh? Alam kubur. Supaya hirup teu ngabrung teuing. Cita-cita boleh tinggi. Kun himmatuka fis suraya wala takun himmatuka fil ardi sufla. Manga cita-cita urang setinggi bintang suraya, setinggi langit teu sawios. Tetapi urang tong hilap, urang teh bakal kembali ka saha? Allah Subhanahu wa taala. Naon anu disayangkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dieu? Yuhibbuna duwara wayan saunal kubur. Nu disayangkeun ku Rasul teh terlalu cinta kana tempat calik nu sementara teh di bumi saha itu meuni agreng bumi si Aki itu tapi tos teh aya nama tos lami ngantunkeun nu dikantunkeun puluh-puluh kumaha ngan cek tadi oge catetan teu kenging urang gaduh emutan teu kudu boga mangga kedah gaduh mun tiasa mah ngan nu paling utama naon alam kubur. Nu paling disayangkeun ku Rasul teh poho kana alam kubur ayat rukunal amala. Tegasna seueur jalmi anu ningalkeun amal-amal ditanwiri hapikeun nyaangan di alam kubur. Taun kitu amal nu matak caang di alam kubur. Seueur saleresna. Seueur amal nu matak nyaangan di alam kubur. Janten ketika urang asup ka alam kubur Rasul nyarioskeun dina hadisna panjang pisan. Ketika orang asup ka alam kubur, mun jalmi anu bagja, jalmi anu bahagia datang hiji makhluk, dua makhluk, hiji basyar kadua mubasyir. Cek basyar mubasyir, salamun qaulam mir rabbir rahim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan maradiyah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati bagya teuing anjeun teh datang ka dieu kumaha cek jalmi anu bagja saha anjeun kami basyar mubasir naros man rabbuka biasa sapalih nama aya nu teu ditaros bahkan ukur ngomentarna teh naumatal arus sok kulem anjeun sapertos kulemna panganten naon kulem panganten teu aya nu wantun ngagugahkeun iwal ti bojona isin urang ngagugahkeun panganten zikir garadurang itu kan sepertos kitu teu aya nu wantun ngagugahkeun kemudian kulemna teh teu karaos lami kayak gara asuh aya mun janten panganten terang-terang teh tos enying-enying we ha teh penting asa tereh-tereh teuing nya teh anu maot di alam kubur sapertos kitu lamun anu bagja kan tadi ngantos hoyong enggal kiamah ngan naumatal arus pek anjeun kulem sapertos kulemna panganten ketika kulem pas gugah teh hayu teh tereh-tereh teuing
Padahal lami ti zaman Nabi Adam aya nu ngantosan wikeun ka poe kiamat. Ti zaman Nabi Nuh aya nu ngantosan wikeun ka poe kiamat. Ti zaman Nabi Ibrahim, ti zaman ayeuna ge aya nu ngantosan wikeun ka poe kiamat. Seueur ahli bagja, tapi ketika kulem nu namina kulem mah moal asa lami, tapi asa naon? Sakedap. Asup ka madrasah, asup ka masjid, bade ngadaungkeun khutbah Jumat, karek diasup teh tibra. Sehingga pas gugah teh geus deui teh padahal sajam teh nu tereh ari naon mah kulem mah tereh nyebutna teh teh kiaina sakti cenah sakapeung katingali sakapeung teu teh sakti karo naon nunutan namina kulem pasti asa tereh kapungkur kan kisah Ashabul Kahfi kulemna teh cek dina surah Al-Kahfi salasamiating tsumma jaddadu tis'a 308 tahun kulem teh. Malah ya orang dia 10 kablug ge kulem 308 tahun. Pas gugah teh aya teh asa tereh-tereh teh ningali gogogna tos janten bangke, ningali ontana tinggal tulang. Pas jajan artos tos teu payu. Aya di dieu nging lami teh kulem pas gugah artos tos naon? Teu payu. Gitu. Kulem mah asa sakedap. Komo deui ieu kulemna ahli bagja mah cek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngagambarkeun num naumat al arus sare anjeun saperti sarena panganten. Panganten mah mungkin kulem nyalira. Duaan di alam kubur ge aya nu ngarencangan. Saha nu ngarencanganna? Amal-amal urang. Sumping amal jeung hareup ka urang samudayana. Amin nya. Cek urang teh bakal ngobrol urang. Kumaha obrolanna? Man anta? Lam ara fid dunya ajmal minka. Saha anjeun teh? Kuring can pernah ningali di dunia aya jelema saha kasep anjeun, saha geulis anjeun, saha indah anjeun. Cek eta jalmi anu ngarencangan kuring teh amal ibadah anjeun salila di dunia. Maka karulem engke gugahna teh ngugahkeun deui amal urang teh gugah. Tos waktosna ka alam mahsyar, waktosna menuju kana surgana Allah Subhanahu wa taala. Benten sareng jalmi anu picilaka teu kedah dicarioskeun. Ngeri luar biasa di alam kubur. Cek tadi ge Utsman bin Affan makajeun keneh cek paribasana nya ngadangu di alam kuburna bunga da engke naon ge lamun di alam kubur tos bunga maka dituna bakal naon? Salamat bakal bunga. Naon wae atuh nu matak nyangan di alam kubur sabab di dieu cek Rasul seueur nu ningalkeun kana amal nu matak nyangan di alam kubur. Syekh Abdul Lais As-Samarqandi dina kitab Tanbihul Ghafilin nyarioskeun. Tanbihul Ghafilin teh hartosna panginget-inget jang jalmi-jalmi anu paroho. Nyarioskeun amal-amalan nu matak nyaangan di alam kubur. Hiji salat 5 waktu tong ditinggalkeun mun tiasa tepat waktu berjamaah. Eta teh jang modal urang ke cacang di alam kubur. Bentukna kumaha Allah engke bakal ngabungahkeun ka urang. Jiga kumaha hasil salat urang teh. Matak salat kudu khusyuk. Ari khusyuk teh naon? Tina lapad khosya'a. Khusyuk teh khosya'a yakhsya'u khusyu'an. Hartosna teh sieun khusyuk. Sieun kunaon? Sieun salat urang teu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala sehingga salatna teh teu seueur heureuy, teu seueur main-main, hatena teu goplah ka ditu ka dieu. Jadi hartosna khusyuk teh sieun ku Allah Subhanahu wa taala. Beuran salat teh illa alal khosyin kecuali ku jalmi anu sieun ku Allah Subhanahu wa taala. Nomor kadua nu matak nyaangan di alam kubur. Kan nomor kahiji salat 5 waktu. Memang salatna ku Allah parentahna teu miwarang sasaha. Teu miwarang malaikat Jibril wahyuna ge. Jibril bejakeun ka Muhammadiyah kudu salat 5 waktu henteu. Lamun parentah dilangsungkeun ku jalmi nu bersangkutan ciri serius eta teh. Misalkeun gubernur nyuratan tapi dititipkeun ka batur mangga ka warga Geger Kalong RT hiji RW hiji diantos dirorompok tapi ngalewati surat dititipkeun ka batur suratna diaraos ku urang samudayana urang ge tos bungah meureun nya komo deui lamun gubernur langsung nu sumping ayo sadayana kadarieu ieu parentah salat ge langsung ieu mah ti Allah Subhanahu wa taala teu dititipkeun ka Jibril ketika Rasulullah dina tahun 11 kanabian Isra Mi'raj.
Nomor kedua, nu matak nyaangan di alam kubur saur Abu Les at-Tamarqandi anjeunna nyebatkeun jalmi anu sok maca Al-Qur'an. Sapalih ulama lebih mengkerucutkeun deui Al-Qur'an aya anu lebih khusus kangge ngabetahkeun urang di alam kubur nyaeta ngadawamkeun ngaos surah Al-Mulk. Mana cenah keterangan hadisna? Engke dina sanes waktu dibahasna. Namun dikurang di korehan maseueur pisan hadis-hadisna tentang ngaos surah Al-Mulk sateu acan urang ulem bakal ngabagjakeun, ngabungahkeun, ngabahagiakeun di alam kubur. Surah Al-Mulk teh tabarok mun urang. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sareng saterasna. Kemudian anu salajengna sodakoh atanapi sodakoh jariah, sodakoh biasa sareng sodakoh jariah. Sehingga Rasul kantos ngadugikeun tiap kali malaikat munkar sareng malaikat nakir nakonan nanya ka eta jalmi anu pinarakaeun, jalmi anu doraka kulantaran pernah sodakoh bari ikhlas. Eta hasil sodakohna teh nahanan kana gegeunirna saha munkar nakir. Ek dibabuk aya leupeut haseum ngahalangan teuk. Ek dibabuk aya deui leupeut haseum ngahalangan. Naon ieu ceuk munkar nakir. Ternyata baheula di duniana kantos aya jalmi kalaparan barang sungkeun mere nu rada alus rada lebar pasikeun leupeut haseum. Leupeut haseum ge ternyata tiasa ngahalangan dina siksana munkar sinareng naon? Nakir. Sedekah komo lamun sedekahna anu sangat luar biasa. Kan Rasul ge nyebatkeun as-shadaqatu tadfa'ul bala. Sedekah mah nyegah tina pirang-pirang balai baik di dunia ataupun di mana? Di akhirat. Kemudian anu salajengna nu matak nyaangan di alam kubur, urang lamun selaku keluarga ulah nyencerikan anu maot berlebihan. Urang gaduh keluarga ngantunkeun mun ceurik ulah berlebihan. Eta teh matak ngarugikeun ngaripuhkeun ka ahli mayit, ahli kubur ke di alam kubur. Kudu kumaha baheula zaman jahiliyah dugikakeun mun aya nu maot teh jojeritan ngoetan beungeut bari nyesuai baju. Zaman ayeuna mun bapak ulah ninggalkeun bapak setoran loba keneh bapak ulah ninggalkeun. Kantos gitu nya aya nu jejeritan model kitu ngan ajenganna rada sangar. Bapak milu mun gandeng wae di kuburan tah matakeun istri mah dimakruhkeun angkat ka kuburan lamun kira-kira jadi kitu. Jadi fitnah teu kedah ngiring, tapi istri perasaanna lebih jejeritan, bapak milu cek ajengan teh. Sok atuh ibu ngacelogek milu sok. Ngacelogek milu. Ada sangar ya majengan. Ditasih kieu. Sok ngacelogek milu mah. Rehe jempe alimun. Nya teh mah dipiwarang ka mana? Aku beran bohong Pak, disebutkeun cinta nepi maka nepi ka maot lah. Disebutkeun nya abi mah ka bapak teh alim tebih. Nya bapak ge ka ibu teh alim tebih ibu keur dikuburkeun meungpeun kieu cara mungkin lagi pulang tolong deui ditincakan lagi satarikna didedet-dedet maot ibu maot bari ngeulikeun deui intina mah ulah kagoda ku masalah kahirupan dunia sementara beunghar sementara jadinya cek ustad naon eta teh deri itu beunghar sementara raja sementara jadi sementara. Maka eta diantawisna ulah nyengcerikan anu maot di keluarga urang motah secara berlebihan. Tapi geuning cenah Rasulullah kantos ketika murang kalihna Abdullah ngantunkeun. Ketika murang kalih Rasul nu jenenganna Sayyid Qasim ngantunkeun. Ketika murang kalih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu jenenganna hiji Sayyid Abdullah, kadua Sayyid Qasim, katilu saha murang kalih Rasul teh? Ibrahim. Sayyid Ibrahim mati Siti Maria Al-Qibtiyah. Mun anu tadi mah Abdullah sinareng Qasim mati Siti Khadijah. Murang kali Rasul 7. Maraot nu 7 teh samemeh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngantunkeun kecuali hiji nyata Sayyidah Fatimah. Sayyidah Fatimah mah genep sasi sabada Rasul ngantunkeun. Nu sanes mah maot samemeh Rasul naon? Maot. Rasul sok nangis geuning cenah ketika murang kalihna ngantunkeun. Bahkan aya sahabat protes. Ya Rasul nanti ridho karena takdir ti Allah kan Rasul nangis cireumayan ukur kitu di kitu-kitu Rasul nanti ridho karena takdir Allah eta budak cerik make kudu nangis
Jadi ka Rasul ge aya nu bedegongnya. Komo ka ustad ka ajengan biasa eta mah. Ka Rasul ge aya, Rasul teu ridho kana takdir Allah eta. Make kudu dicengcerikeun. Cek Rasul, kuring ceurik teh tina kanyaan, tina rasa cinta bahwa kanyaan jadi jadi bapak kana jadi budak. Wajar ceurik tur sakadar naon mah, cireumai mah bahkan dimakruhkeun lamun urang di nu maot urang seserian. Gitu kan? Makruh. Jadi mangga urang bade nangis tina rasa cinta urang kanu jadi keluarga asal ulah berlebihan nepikeun ka nyosoya acup jeung jejeritan. Tadi antawisna matak ngaribuhkeun kanu ngantunkeun. Terus salajengna matak nyangan di alam kubur nyampurnakeun wudu. Bahkan aya dina bab wudu mah 7 jalmi anu yauma la dilla illa dilluh nu ke bakal menang iuh-iuh di alam mahsyar ketika batur kapanasan nuju teu aya iuh-iuh nyata jalmi anu wuduna sampurna. Jalmi anu wuduna nyampurnakeun wudu dina waktu pil barad, dina waktu keur tiris subuh jeung asar. Subuh jeung asar teh aduh sampurna wudu teh ulah kacepat toelan teh. Eta caina teh. Tapi sing naon? Sampurna. Kemudian salit deui. Anu matak nyaangan di alam kubur di antawisna maot nyandak iman sinareng Islam bari maot nate dina dinten Jumat. Ieu diriwayatkeun ku Imam Tirmizi. Terus anu salajengna ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala urang dijauhkeun tina siksa kubur. Bujeng-bujeng urang atunya nu can pararuguh Rasul ge nu tos puguh meunang jaminan ngadoa hoyong ditebihkeun tina naon? Siksa kubur. Allahumma inni a'udzubika minal kufri wal faqri wa adabil qabri. Kemudian salajengna seueur zikir ka Allah Subhanahu wa taala cek Rasul nyeueurkeun maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Aya gini almarhum Kiai Haji Arifin Ilham sok ngadawamkeun zikir-zikir semacam kitu. Eta teh insyaallah bakal nyaangan di mana? Di alam kubur. Mudah-mudahan urang samudayana kalebet kana ahli kubur anu kenging syafaat di Allah Subhanahu wa taala, kenging pertolongan Allah ngampuni kana setiap dosa urang sehingga urang teu ripuh engke di alam kubur, di alam barzah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kintenna pangintenan hiji heula mudah-mudahan aya manfaatna kanggo urang samudayana. Cinta kana dunia mangga tapi proporsional, ulah dugikeun kangelehkeun cinta kana alam anu abadal abidin nu abadi nyatana alam akhirat di antawisna di dieu mah alam barzah sinareng alam kubur. Kakirangan kalangkungan neda dihapunten. Hadanallahu wa iyyakum ajmain wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.